Ya cireng. Cimol aya oge. Cimol. Cimol. Dina naon cimol? Ai cimol mah aci we digoreng dibulet-bulet gitu. Hayang anu hayang cimol tapi ulah tina aci. Alah. Aci cimol tina apa? Atuh lain ge Bisa cimol, lain cimol meureun, lain aci mah. Ai cimol, cimol mah aci digulung-gulung pan ieu teh aya apa peryogina cimol. Cimol cireng. Ah, cireng mah sudah beda deui adonana atuh Oh, ah. beda ayo. Ai cimol tina Ai cimol mah tina aci dibulet-bulet. Kamu jadi bulat-bulat. Teu dibulet-bulet mah eta ngaranna cireng, ngan abdi mah teu salah. Ai cimol teh naon? Aci di Ah. Aci dibulet-bulet. Tah, aci dibulet-bulet ieu. Lain aci di kemol. Lain. Berarti lain cimol atuh ngaranna. Lain cimol atuh ngaranna ya aci dibulet-bulet mah. Ai ai ah, peryogi cimol, ah, ai peryogi cireng nah. Cireng, Cireng. cireng. Tinggal di dieu teh aya cireng, aya oge. Atuh ayakeun. Aya peryogina cimol. Cireng. Atuh gantos kan nu pisang aroma tah aya aya tah pisang aroma. Pisang aroma tina naon? Tina cau Pisang aroma tina aci. Atuh, Aya teh. Pisang aroma tina aci. Rese kumaha? Ayo dan biasa di dieu mah da kang kieu ye. Pisang aroma mah cau di bulan. Aku saya mau jadi atuh. Eh, aku mah. Nah, gitu. Ah, icalah naon kayaknya. Pisang aroma, cimol. Aduh, pisang aroma. Bade. Itu abi teh milari sirop kan ya, lebih tarari isi ya. Sirop ya. Sirop mah tadi Kang siang tadi ya. Apa anak hayang lagi ayeuna ari Teu akang. icalan di dieu mah cimol aya oge. Oh, cimol, aya eta cimol samarana tina naon wae atuh. Cimol mah aci, aci di ieu we diracik di buleun-buleun gitu nya dicaian gitu di ieu. Terus dibuleun-buleun di tiiskeun kena digoreng. Bade cimol. Enakna tuh haneut-haneut meureun cimol mah. Eh, mending cimol geus sok. Bade milari naon aya Akang? Nya tadi teh yang sirup. Astagfirullah. Tarari isi aduh. Jam sakieu mah Kang teu aya sirup mah atuh ku pisang aroma atuh. Ieu kan tun opat deui ieu gitu nyiapkeun. Ah, mau ah yang sirup. Astagfirullahaladzim. Sirup ya. Kedua kalian ieu kami ya. Poe naon ieu Gusti aku. Set. Ya. Ah. Ngontrak? Mohon milarian Pak RT di dia paling mana? Pak RT. Pak RT mah di pengkerem bumi ieu tadi di dia. Tadi angkat tadi mah. Otos lami. Karena sih itu bade nyangakeun kakak abdi teh ka dieu teh. Oh, biasa nitip. Ai nya abina sibuk. Nah, damel? Ah, damel abi mah aya. Nya nya. Nah, bade atuh ieu sakantenan bade meser atuh tuang. Rajin aja ican. Nya. Ieu we. Terus lami? Henteu ah teu acan aya sasasih langkung mah. Aya naon wae? Cimol tah. Aya ieu naon teh eta teh pisang keju, pisang aroma tah. Ieu bala-bala gorengan kantun Terus tiis kieu atuh kumaha jalan teh. Henteu ieu teh dihaja. Aya nu haneut biasa teh, nu haneut keneh. Kurang goreng deui bade atuh teh nu eta cuma nya haneut. Ieu mah sampel kanggo nyobian ameh uninga gitu. Bade mah ieu. Ah nu anu engah atuh nu engah nu engah. Seep dan engah di adonan. Atuh lah ieu meureun teuas. Aya ah mending ieu bade moal mun bade ku abi digoreng deui. Hantong eta. Cimol atuh kan sanes-sanes cimol. Tong cimol. Naon atuh teu aya deui tadi. Balok balok aya balok. Balok mah teu aya atuh teu sanes teu icaran balok mah. Duh emang kedah di kumplitan abi mah resep ka dieu. Anu balok mah. Mun anjing-anjing nasi kuning Oh. tah bisi bade aa ka dieu kanggo sarapan. Bade bade mah atuh ayana cimol atuh ieu nyeepkeun. Dihaneutkeun deui eta ge cimol. Teu moal dihaneutkeun moal ayeuna mah. Mun teh dihaneutkeun deui. Bilih-bilih bade cimol bade. Eta mah tinu aci. Aya ti manten asli. Oh, gua ti ditu ngantos lami di dieu ti Pentas. Ti Pentas. Nuhun. Jawa. Di Sumatera, mana abi tos rame di Sunda. Nya nya. Nya da. Namanya uninga gitu ieu na ieu na. Sakeluarga di dieu. Ah, sareng bojo di dieu teh. Bade di dieu teh naon? Badenya bade ngon. Ah, teu bade damel, bade ngontrak gitu. Hah, gitu. Teu damel gitu. Ai di dieu ngahaja ngontrak. Muhun. Aya wargi. Teu aya. Wargi teu aya. Teu aya. Murang kali. Aya murang kali. Oh. Rencana tadi. Aya sabriji? Dua. Dua. Carakolak ini. Nu alit nu teu acan. Oh. Bade meser atuh ieu cimol. Nyobian biasa. Nyobian hungkul gitu upami. Nyobian mah seep. Nyobian mah. Nyobian atuh nyobian heula upami raos meureunna. Di nyobian mah 5.000-an mah teh. Atuh dah kagok atuh ah nya minyak ayeuna ku minyak ku padamel ge atuh. Tapi lah aya ieu samarana eta. Ieu mah kanggo mie ayam. Mie ayam. Mie ayam ieu mah. Kanggo jadi upami tos di ieu teh penyedapna ieu tadi mie ayam mah siang upami bade ieu mah. Segala ayanya ieu. Nya. Aya aa terang ieu nah. Duka teh duka. Bade meser mah. Teh naroskeun naroskeun. Eta upami ayam mah ka Pak RT punten ini bade nitip ieu. Ah, mah. Bade nitip heula. Kakaknya Kang ya meuli rek meuli ka dieu teh moal. Naroskeun naroskeun hungkul. Ada. Teu ulah gitu. Ka abi bade heula atuh ah nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jelema wayah kieu asa lalieun cang sakieu. Nu nanyakeun basre, nu nanyakeun cire. Sirup mah. Ah jelema poe ayeuna aing. Tuh.